Kudu dicarekan awak urang. Sia mah munafik berarti sia mah awak. Dibere umur lain pake ka Gusti Allah, dibere sehat lain pake ka Gusti Allah, jae ge munafik nu kos kitu mah. Munafik nu kos kitu. Farihal mukhallafuna bimaq'adihim, bunga seserian nya nama di tempat teu daek berjuang. Bakarihu ayu jahidu, embungan nya nama berjuang. Nah ieu keur carita zaman Kangjeng Nabi diajak perang embungan, kuari mah urang bae ieu zaman urang. Urang teh bungah tah henteu mun diajak berjuang agama di zaman urang, berjuang di zaman urang naon? Atuh ieu bae heulanan awak urang nu babari teu kudu make modal. Berjuangkeun salat 5 waktu berjamaah. Mun teu berjamaah, ieu aya naon awak teu daek berjamaah ieu. Teu daek berjamaah eueuh nu dianggap kuari teh urang anu nganggap hebat.